kebiasaan Nanang. Anjing. Goblok. Di saat maut, di sakaratul maut dicabut ke malaikat. Anjing anjing. Goblok-goblok. Anjing. Tak bisi jaga kebiasaan eta. Eh naon? Amon. Obok-obokan. Mah dicabut ke malaikat tak katingali. Obok-obok. Obok-obok. Eta nu paur. Da maut sek bakal sesuai kebiasaan. Gitu. Kedah kersa makana kolot kapungkur mah banyak cara supaya salamet. Di keluarga nanti dibiasakan maca Yasin. Di saat nunjuk itu teraraeng maca eta teh nyalametkeun masalah. Nyalametkeun pisan. Hayang bukti sok maot heula. Urang bacakeun Yasin. Sabab dina hadis sahih kieu sing sahajalma anu gering terus dibacakeun surat Yasin. Per hurufna tina surat Yasin 10.000 malaikat. Per huruf eta teh. Jadi galaksi Bima Sakti ge ieu teh angkang-angkangan, ieu teh ampung-apungan di semesta teh lir diibaratkeun ta debu semesta ieu teh, semesta Bima galaksi Bima Sakti ieu teh. Komo urang atuh ta nu nyiptakeun eta teh Allah ngaranna. Lamun ceuk orang Yahudi disebut Yahweh. Tuh. Lamun cek orang baheula, orang Sunda Wiwitan disebutkeun Sang Hyang Widi, Sang Hyang Kersa, Sang Hyang Tunggal, heuh aloh-aloh keneh. Tah aya keterangan kieu alam dunya ieu moal waka dikiamatkeun. Moal waka dihancurkeun salagi di alam dunya tos tonggarane. Salagi masih keneh aya anu nyebut Allah, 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 Allah kitu. Nya? Pokona mah nyebutkeun Allah, subhanallah aya Allahnya. Allahu anna teh naon? Ya kayuku, ya kayu. Kitu we. Ya kayuku, ya kayumu. Ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu. Ruku ya kayuku, ya kayumu. Sami Allahu liman hamidah. Jadi ya kayuku, ya kayumu. Kabeh kasujud atahiyat ya kayuku, ya kayumu. Tapi kacaritakeun jadi wali da ngaranna mah lain Sunan Geseng tapi Mas Sunoni, orang Jawa, orang Semarang Mas. Berguru ka Sunan Sunan Kalijaga ngahidmat salila 15 tahun ternyata hayang salat nya da baheula meureun Sunda Wiwitan nya atawa kejawen deui kitu ternyata hayang salat. Bacaanana panjang geus we nu apal baca sana Sunan Kalijaga teh ya hayu ya qayyum ya kayuku ya kayumu salah lain kitu ya hayu ya qayyum ya kayuku ya kayumu geus tilu kali anger kitu wae geus we eta we kumaha maneh da maksudna eta teh ka Allah keneh anu ngahirupan jeung anu ngayakeun nyiptakeun jeung ngarijekian kitu we. Eh dicaritakeun jadi wali ahli makrifat. Yang kayuku tamu pun hayang tereh jadi wali sok ganti. Ya kayuku ya ka. Insya Allah edan. Tereh jadi wali kakak edan. Tos we urang mah apalna bismillah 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 bismillah. Kitu we teu nanaon. Nya. Tah kitu nya. Barade so karena zakat na teh eta salah sahijina saur Kanjeng Nabi ngabersihan na teh zaku angpusakum. Zakatan bersihan awak aranjeun kabeh saur Kanjeng Nabi teh biqauli la ilaha illallah. Tahlil teh eta teh salah sahijina keur ngabersihan awak. Bisi rareged tah. Kitu we salah sahiji. Nya. Tah kitu panginten sementawis mah. Urang sharing menginten bilih aya pertarosan itu iya mangga sok takon apa Mas monggo taken pace apa ace gua biasa sobay pace Buda apa Budi good sok Ustaz upami selama netepan upami ngamamun kan kadang-kadang kosong ya
Hati urang teh kosong karena kan mana wae kan. Tah. Aosan naon anu apa biasa gitu sama ngagerentes ya ngaoskeun dikir atawa ngaoskeun. Sambil nungguan imam. Iya kan enggak bisa karena kan kosong atau naon teh ngikuti imam atawa nya gitu. Cuman kadang-kadang kan tekone gitu. Hati mah kemana-mana untuk menutup itu teh bisa di isi hati teh gitu berzikir gitu anu zikir naon anu paling tepat gitu. Memang anu dianjurkan mah ngupingkeun bacaan imam itu al-fatihahna bisa anu kaliwat komo bisi aya anu henteu maca al-fatihah itu iya tapi anu langkung utami ya. Cuman untuk merangan ieu ngendalikeun hate. Nah, upami eta mah panginten salah sawiosna atos ngadengarkeun bacaan imam tapi sambil ngagerentes dina hate na teh nya subhanallah subhanallah atau Allah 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 mangga tenan. Kanggo ngeusi mah daripada keur salat teh inget ka ditu ka dieu. Wios ji. Tapi lamun ngagerentes kumaha teu dina hate. Kumaha karena saya mah dina hate. Aya dina hate. Baca itu. Oh kan kadang-kadang sok aya imam anu lila macana sarung dibacaan Guanimor sapir almadari sakop atlas geus dibacaan kabeh bingung ningali kana tongong DDI Golkar alah aya bedas. Halo, aya Deddy Mulyadi. Waduh. Ngeus kabaca kabeh na tongong, tangah ka luhur aya Arab bacaan kabeh. Tepi kan ka ngurilin gitu, Pak. Entong. Tos we. Boleh sok daripada mikirkeun nu teu pararubuh macaan sarung batur. We gitu. Teras nuju na tepan entong peureum madhab syafi'iyah mah disunahkeun beuntak ningal kana tempat pangsujudan. Entong peureum. Arek tong peureum teh kan ieu. Urang mah peureum wae. Ada mah menikmati. Madhab sapinya fikih sunah makruh, Mas. Tapi bukan enggak boleh. Makruhan. Tapi kadang-kadang memang lebih ini nikmat. Peureum wae. Justru kadang-kadang kebuka teh jadi kemana-mana akhirnya. Tanu kemana-mana teh anu liar panona, tapi lamun fokus we kana tempat pangsujudan. Itu ya disunahkeunna seperti itu Nabi menginstruksikan ya, lihat tempat sujud itunya kalau sambil zikir bisa di iya menghayati menghayati kalimat latihan seperti itu boleh tah lamun zikir di luar sholat zikir sendiri itu zikir khofi baru disunahkan merem berem gitu. Kan Sayyidina Ali di ijazah ku Kanjeng Rasul nya peureumkeun panon letah lidah antelkeun ka luhur kana langit-langit bari peureum kitu tah. Jadi yeun teu nguntab naha téh we nu maca nama misalnya tah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la Allah, Allah, Allah. Nah, hati-hati, tapi sampai dilap lipet. Hese nyeperti kena aja, datu bisa ngomong ya. Berum. Tuh, bagus. Ya. Saya, ji, gitu nya. Kadai bisa kaliwati Al-Fatihahnya. Subhanallah. Mahulang, kata imam. Subhanallah. Naon itu jeung ganti surat subhanallah deui. Ganti kulhu subhanallah deui. Ini teh subhanallah wae. Tah lamun kitu makmum leumpang we ka hareup. Oh iya itu Al-Fatihah. Itu bapaknya Pak Ayi teh anu di nya. Kan di pojok dia seringan. Pas Ustaz Jamil salah dia teh.
langsung karena iya apa hehehe di kadengnya tangingkik salah nangtung deh mundur deh salat deh orang jadi batal kawe orang dasar pun baik. Sok, naon deui? Kita mah pengalaman pribadi mas ya, bener. Subhanallah. Pat, cuma macam tak kulhu. Subhanallah ni, ganti surat angkat. Pak teh naon subhanallah wae. Teu ngopatinya apa di? Uing ade ya tetep kan. Sah deui. Atau sieu teh? Hayo. Eta pabudi. Udah, pamali itu anu marah mah. Eh seketik pagi tetap terkawis dikirnya. Saya hati tata semuji bahwa lapan Allah es nas dikir atau tidak. Kecuali kalau disambungkan dengan kata subhanallah. Oh eta fatwa Wahabi eta teh pak. Eta teh kada kumaha penjelasanan. Kan kieu nya diluruskeun. Ari Allah teh eta teh ismun ngaran ngaranna saha ngaran kholik naon ari kholik anu nyiptakeun pencipta tah pencipta naon pencipta ieu makhluk ieu alam dingawaitan alam ama sancan aya aras nya meh apal saha ari Allah teh nya. Iya ya. Allah menciptakan alam ama, alam yang kosong tidak ada unsur energi dan materi. Ama we. Itu. Terus setelah itu baru diciptakanlah Nur Muhammad. Setelah Nur Muhammad tercipta, lalulah menciptakan aras, menciptakan kursi, menciptakan kolam, menciptakan surga, neraka, ya, malaikat, jin, manusia. Nah, semesta ieu teh luas. Kecepatan cahaya lamun hayang ngurilingan alam dunya ngan cukup sabaraha menit. 2 menit kitu geus henteu. Cahaya hayang ngurilingan ieu bumi 2 menit geus henteu. Tah eta cahaya lamun hayang kaluar ti galaksi Bima Sakti urang ieu perlu waktu 500.000 tahun. Sok itu lebat jeung moal kahontalna ku urang. Eta teh kakara hiji galaksi Bima Sakti, sedangkan galaksi anu jiga kieu teh miliaran. Jadi galaksi Bima Sakti ge ieu teh angkang-angkangan, ieu teh ampung-apungan di semesta teh lir diibaratkeun ta debu semesta ieu teh, semesta Bima galaksi Bima Sakti ieu teh. Komo urang atuh? Tanu nyiptakeun eta teh Allah ngaranna. Lamun seorang Yahudi disebut Yahweh. Tuh. Lamun cek orang baheula, orang Sunda Wiwitan disebutkeun Sang Hyang Widi, Sang Hyang Kersa, Sang Hyang Tunggal, heuh aloh-aloh keneh. Tah aya keterangan kieu alam dunya ieu moal waka dikiamatkeun. Moal waka diancurkeun salagi di alam dunya tos tonggarane. Salagi masih keneh aya anu nyebut Allah, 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 Allah kitu. Nya? Pokona mah nyebutkeun Allah, subhanallah aya Allahnya. Allahu Akbar aya Allah. Nya? Setiap dikirna naon wae seperti Allahumma sholli ala sayidina Muhammad kan aya Allahna. Tah, misalkan Allah, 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 eta ge zikir. Zikir keneh. Kitu. Da pusatna ka Allah-Allah keneh. Contohna la ilaha illallah. Oh, ka Allah-Allah keneh.
Jadi eta teh fatwa na Wahabi pahasan si si Ustad Bajrey anu ti Cirebon, mantan vokalis, mantan artis lah band. Nah dapat hidayah terus belajar ka ditu ka Mesir, tapi kebetulan belajarna ti Salafi nya Wahabi gitu. Nah akhirnya ngeluarkeun we fatwa bahwa yang berdikir Allah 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 itu tidak masuk dikir cenah. Sedangkan dijawab ku Gus Baha, tidak masuk dikir kumaha, sedangkan kalimat Allah ini justru eta teh ismul azam. Jadi dikir ke urang mah. Makana ahli-ahli thariqah nya puncakna dikir aya dina Allah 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 atawa ka Allah Allah keneh eta teh. Kan la ilaha illa huwa. Kul huwallahu ahad. Ka Allah Allah keneh hu teh. Tah kanggo urang sadayana ah tong kacacanak nya. Ku fatwa Wahabi. Karena saya zikir mengingat Allah. Jadi sebut nama nama Allah enggak masalah sebenarnya ya. Enggak masalah. Dan mau mengingat Allah kan intinya. Iya. Mengingat Allah. Eta fatwa Wahabi. Ya macana belum menyeluruh. Terus dijawab bagus banget. Saya pertaruhan anak. Ngan panjang eta teh jabaran anak. Nah disingkat we. Disingkat makana lamun aya misalkan aya nu maot nya la ilaha il kan disuruh ditalkinnya lakinu mautakum biqauli la ilaha illallah talkinan sanamun aya nu maraot di antara aranjeun kabeh ku kalimat la ilaha il ari urang bakal maot moal tah talkinan sorangan ti ayeuna sing rajin maca la ilaha il tapi dina nalika nuju sakaratul maut bisi teu nyampe kana la ilaha illallah kakara la ilaha il maut kapentar gelap kumaha seunuk kita ahli-ahli tauhid berhati-hati geus we sanad talkina mah ku kalimat Allah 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 kitunya tos we kitu termasuk Gus Baha menguatkan tos we sanah Allah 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 tapi aya ahli tauhid membahas oge maksudna la ilaha illallah ge dari hate mah geus apal tepi kana Allah karti arek nyebut la ilaha illallah hate mah geus apal pasti bakal ilam Allah bakal kitu ngan lisan we tetepi makana supaya henteu jadi fitnah di kalangan umum pas ditalkin Mas Toyo Mas ngiluan Mas ngiluan la ilaha illallah gaple al kardus ya masuk aja lah ke jero kardus bisa jola ilaha il oh jol gitu tab jadi fitnah oh untuk murtad sih mas sunam pas maut nauge la ilaha il bakara gitu tak makana bisa jadi fitnah cina taswe Allah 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 itu saya pertaruhan anak. Namun Ustaz di BDE bahwa siapa orang yang meninggal di akhir pelapan la ilaha illallah jannah diletakkan surga. Meskipun apa gimana sebelumnya kan bahkan perbuatannya amal solehnya atau kemampuannya. Ya. Arti secara harfiah kata Nabi man akhiru kalamihi la ilaha illallah dahola jana sing saha orang yang akhir kalimatnya la ilaha illallah dahola jana masuk surga katanya. Makanya berusaha di saat meninggal itu sebisa mungkin kudu ngucapkan la ilaha illallah eta secara harfiah. Makanya banyak yang ditalkin di saat sakerda itu perintah Nabi juga. Perintah secara umumna sing saha wae jalma anu boga keyakinan yang memiliki keyakinan bahwa tiada Tuhan selain Allah insyaallah bakal asup ke surga ngan duka teuing iraha asupna kan aya hisab teh Bang Pak aya hisaban heula kahartos nah yang tidak masuk surga teh yang punya keyakinan eueuh Allah teh aing mah teu percaya ka Allah itu eta nu paur mah disebut murtad teh kafir teh cik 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 jawab ku kabehanana
dengan suara rek tarik kelelawunan. Cik, anu nyiptakeun langit, bulan, semesta, iyo anu mual ka udang ku urang. Cahaya gehese kaluarna, tembusna, weh, miliaran tahun. Hayang tembus kaluar ti semesta iyo. Saya nu nyiptakeun kabehanana. Allah. Saha? Allah. Eta teh kudu bungah kayakeun. Iyo. Iyo ge aya nu nyiptakeunana. Iyo anu nyiptakeunana. Ari iyo naon? Bangwal. Nah. Aing nyiptakeunana. Komo atuh ieu kabehanana? Saha nu nyiptakeun ieu kabeh? Allah. Insyaallah. Tong leungit we eta. Eta jadi kunci. Miftahul jannah. Kitu. Ngan lamun hoyong sampurna, makana didawamkeun tiap hari. Komo tiasa dina nalika sakaratul maut sabab dina nalika sakaratul maut kumaha kabiasaan lamun kabiasaan anu anjing goblok di saat maut di sakaratul maut dicabut ke malaikat anjing goblok anjing tak bisi jaga kabiasaan eta. Eh naon amon bobogan kok pan dicabut ke malaikat tak tingali obong eta nu paur da maot bakal sesuai kebiasaan kitu kedah kersa makana kolot kapungkur mah banyak cara supaya salamet di keluarga nanti dibiasakan maca yasin di saat nunjuk itu teraraeng maca tetep nyalametkeun masya Allah nyalametkeun pisan hayang bukti sok maot heula urang bacakeun yasin sabab dina hadis sahih kieu sing sahajalma anu gering terus dibacakeun surat yasin. Per huruf natina surat Yasin 10.000 malaikat. Per huruf eta teh. Datang ngadoakeun. Mangmentakeun hampura ka Allah. Per huruf sabaraha huruf tadina surat Yasin. Bahkan malaikat eta tepikeun kalamun dikersakeun orang eta mati, terus milu nungkulan bahkan sampai ke kuburan. Itu tadi namin husaniyah ayat ta. Dina nalika dikurebkeun tos kan sok ngucurkeun cainya. Dikucurkeun kitu ta dina mastakana teh. Bismillahi wa ala millati rasulillah. Dina kitab min husaniyah eta dijelaskeun lamun keur ngucurkeun kitu maca kalimah eta 80 tahun kiparatna. Salamat eta mayit dina jero kubur. Sok buru-buru mumpung apal keneh kalimat eta. Urang dikucuran. Bismillahi wa ala millati rasulillah. Itu hoyong kenging kiparat 80 tahun jika nemual marawat ieu teh rarepe ya poli jika nama ieu cair cair ya sadayana sae pahasan sae pertarosanana hiji deui atuh hiji deui satu lagi sok ah. Sok budi didinya mari di bengkel nanya we terus ai di dia teh pernah nanya da abang mah moal ngamek tong salah sieun sana ngomong abang teh disaeun suna abang kita ngartieun ngan pedah di Sumatera we di abang-abang. Upami nuju hotel Jumat terus balik dikir we ieu cenah. Iya. Makmum Jumaah, makmum Jumaah. Iya ya. Ang situ wasma'u.
ang situ cicing wasma'u jeng dengekeun gitu. Cicing jeng dengekeun. Dina bajuri ditemenangkeun, dimakruhkeun lamun khotib keur khutbah urang wirid. Contohna nyekel tasbih. Teu meunang makruh. Kan teu meunang gerak da khutbah teh eta teh ganti salat 2 rakaat. Kumaha wiridna dina hate teu nyekelna naon? Teu nanaon. Nah hate mah tapi entong bari nyekel termasuk sorban dicepeng we digular gilir. Kancing naon we dicook komo handphone. Ngajawab heula. Alah, oi, aya nu direret, aya nu order. Pak Haji Dedi, tolong itu ada orderan memperbaiki boiler 200 juta. Nyir. Kamarnya lah kancang. Anjir. Kamarnya lah. Puten. Kegaman dia lah. Temenang. Nyonyo ujung sorban wae temenang. Tasbe wae temenang. Eta teh dikir. Tapi lamun asal cicing wae tapi naha teh mah. Allah. Itu nya. Tapi dikir ari khotib teu didengekeun, teu meunang deui. Da tugasna oge angsi itu wasma'u, cicing jeung dengekeun. Cicingna mah cicing tapi teu didengekeun kalakah mol. Mol. Kitu. Itu langsung ke masjid teh ulah ilik, mana nu kosong? Nyarane gigireut. Sare, meangan tihangna. Teu meunang. Pasien jol teh udang teh komat. Masjid naon ya teh? Pasar naon? Nah, urang karek col datang geus geus komat. Komo sare ieu nya? Ora ieu da. Ieu ribet-ribet ka teu apa. Tah kitu. Sae pertarosa teh. Tah eta teh pagawean sapopoe. Ngan kedahnya sabab aya hadis kieu salat Jumaah. Tilu kali berturut-turut ngahaja eueuh udur kapir sana wayahna paksa teh salat Jumaah rek ngarti teu ngarti sing kersa sabab baena Jumaah wa Jumaah kifaratun katanya baena salat kifaratun baena Jumaah ila Jumaah kifaratun baena edaen antara dua id eta teh kifarat tangkes sakedap deui tah Idul Fitri kedah kersa. Idul Adha. Kamari Idul Fitri ka Idul Adha ta eta kiparat, kata ka Idul Fitri deui kiparat. Aya madhab anu kitu, ah salatna teh Idul Fitri we jeung Idul Adha. Alhamdulillah kitu oge jadi kiparat sataun. Aya nu sabulan teu mani-mani-manina teh disakalikeun. Teu bersih kabeh nya wajar atuh da sabulan sakali. Itu besi mah kudu digosok ke lah teteh ku kawat di keuman ku cai naon abdi teteh patri suapal wah geus disebrot mah ku besi ene ku api ku naon ah meureun kitu di akhirat teh keur ngabersihanna makana ngabersihan kotor seutik bersihan astagfirullahaladzim Allahu akbar alhamdulillah gusti tos adan deui pinggah daek kedahna teu bisa bacaan anakeun bae ku daek sujudna oge. Mus alhamdulillah karena kapagawean anu paling mulia engke di akhirat nu paling agung ternyata pernah sujud ka Allah. Teu ngalawara. Teu ngarti babacaanana keun bae, teu ngarti oge. Kumaha bacaanana teh apalna teh ngan Allah we hungkulkeun bae eta we terus. Tong boborah Allah. Sunan geseng doana teh naon? Ya kayuku. Kitu we. Ya kayuku. Ya kayuku. Ruku ya kayuku. Sami Allahu liman hamidah jadi ya kayuku. Kabeh ka sujud atahiyat ya kayuku. Tapi kacaritakeun jadi wali. Da ngaranna mah lain Sunan Geseng, tapi Mas Sunoni. Orang Jawa, orang Samarang, Mas. Berguru ka Sunan Kalijaga, ngahidmat salila 15 tahun. Ternyata hayang salat nya udah heula meureun Sunda wiwitan nya atawa kejawen deui kitu ternyata hayang salat
bacaan anak panjang nggak sesuai nu apal baca sana sursunan kali jaga teh ya hayu ya koyum ya kayuku ya kayumu salah lain gitu ya hayu ya koyum ya kayuku ya kayumu nggak setilu kali anger gitu wae nggak sesuai eta wae kumaha maneh da maksudna eta teh ka Allah keneh anu ngahirupan jeung anu ngayakeun nyiptakeun jeung ngarijekian kitu wae dicaritakeun jadi wali ahli makrifat yang kayuku tamu kan hayang tereh jadi wali sok ganti ya kayuku ya ka insya Allah edan keren jadi wali kakak edan. Tos we urang mah apalna bismillah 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 bismillah. Kitu we teu nanaon. Nya. Tah kitu nya. Barade salat moal. Insyaallah. Barade Mas. Tah kitu alhamdulillah. Alhamdulillah sakitu we heula mudah-mudahan ieu teh manfaat kanggo urang sadayana pangeling-eling geuning urang teh yeuh mang pirang-pirang nikmat ku Allah anu dibikeun ka urang teh. Allah mamual kurangan rahmat ngan urang we teu sadar kanya ahti Allah eta nikmat anu aya tina sirah tepikeun kana suku teu sadar kusabab pandangan urang katutup ku pandangan lahir ningalina teh ku panon hungkul sok tingali ku panon batin ku basiroh geuningan aing teh bisa ningali bisa ejo bisa beureum bisa koneng alah komo ningali duit mah hah beureum kumaha lamun ku Allah teu dibere panon moal bisa ningali kanikmatan indah jeung ramena bola voli teh pamomon ku asakna panon teh bisa ningali sok da teu eta teh nikmat can irung can huntu can baham can cul kabeh jantung kabeh hanana eureun we jantung samenit paeh moal eta teh nikmat hungkul tah hirupkeun basiroh ku tafakur eta teh nikmat hungkul kitu tepikeun ka nu balalenghar mah hayang hirup keneh meuli jantung meuli ginjal sok teu meunang 300 juta bisi anu nganggap dirina sangsara Allah mamere beunghar jual we jantung 5 miliar tah anu meuli ngan paeh meureun urang jantung dijual mah nikmat nikmat teh abdi enak dimasak bagus nikmat masa Allah gitu patep ngemerah ya alhamdulillah ya mudah-mudahan sing timbul di urang sadayana rasa syukur atuh syukur gaduh rejeki tuangan tah sedekahkeun ieu teh anu asup kana patuangan anu nuang 40 poe 40 puting saripatina aya di jelema anu nuang tah eta teh jadi kahadean keur anu sedekah makana kolot baheula mun aya nu maot sok barang bere sedekah eta teh kakitu nya zakat kade wajibnya tekeng ka kantun alhamdulillah kitu heulang kewe panganten urang sambung deui nya. Allahumma shalli wa sallim wa rahmatullahi wa barakatuh.